Hatur nuhun adali Bapak kali Ibu, hormatin simkuring ari naras sareng siramang teh saleresna teu diwajibkeun teh teu disunah-sunahkeun acang dinu agama Islam, nanging ieu mah mangrupikeun budaya Sunda, adat istiadatna orang Sunda. Sok sanaos kitu ari nu namina ngaras sareng siraman teh Bu penting pisan kanggo teteh calon panganten anu baris ngabina rumah tangga. Dina waktosna teteh anu kahiji nyungkeun dihapunten kanu janten apa kanu janten mama, anu kaduana sungkeun doana ku teteh kanu janten apa sareng mama, anu katiluna sungkeun doana tinu janten ibu rama teteh. Bismillahirrahmanirrahim. Geus teh Indri hidup ayeuna bakal ngalaksanakeun prosesi ngaras sareng siraman. Sateacana hidup kedah uningan naon ari maksadna ngaras, naon ari maksadna siraman bageut. Supados hidup tiasa ngalaksanakeun prosesi ngaras sareng siraman ieu ku pinuh kaikhlasan jeung karidoan. Ari ngaras asal kecap dina ras, anu nganggo rarangken payun jeung bekar, anu janten timbul kecap ngaraskeun. Ari ngaraskeun ngarasakeun, di dieu hidup kedah tiasa ngarasakeun hese capekna anu jadi ibu jeung ramah hidup bageut. Mama anu sakitu belana ngaping ngajari apa anu sakitu luar biasana ramah hidup di payun anjeunna Bapak Usi nyadak palita. Ieu simbol siloka sasmita anu janten ramah hidup sepuh hidup bageut bakal masihan jalan kasaya salalamina kanggo anu janten murang kalihna. Bismillahirrahmanirrahim. Poe ieu mangsa pamungkas pikeun hidup nyoran bangsa rumaja. Poe isuk benggasna ngecakeun bangsa lalagasan. Poe isuk cakeun aya kana kahirupan laki rapi. Bismillahirrahmanirrahim. Beuna sapeuna ka Maha Agung nu kagungan kuno payakun jaga gumelar sakur kerasana gumelar sakawasana di langit pating karetip di bumi pating kulisi gumelar di alam lahir bari muji syukur ka Yang Agung kecapna alhamdulillah. Bari muji syukur ka Yang Agung kecapna alhamdulillah. Raja doa raja doa sanubari dina ati anu eling dina rasa anu rumasa dina iman dina Islam Muhammad ya Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anaki jemaah Allah hidup nu geulis pupuden ati bebelahan nyawa anu sakitu dipika cinta dipika asih hidup dinana hidup dinenge kudu jadi induk kudu jadi bapak nyorean dina bangsa anu katukan mama hidup ngandung hidup bagus dina kaayaan anu loba karasa ari ngaranna ngandung lulus
ngajarawa ngajerit mamahida guyang getih lalamaran ngadonkeun nyawa pikeun ngajuru anaknya. Tapi anjeunna tengah rasulah esteuning bagja nyatana boga turunan hidup pisan nu geulis brang ka alam dunia. Teh indri gancang dirawuh kudu jadi indung, gancang dirawuh kudu jadi bapa di agana. Ibu ramah hidup bakating ku bagja lirna nageuyeung bebereum anaknya. Mangsa ari hidup diakun kudu jadi bapa, diogo kudu jadi lajeng-lajeng hidup di palih bengkel, diais kudu jadi itu akhirnya hidup cangkes jangkung kaluhuran hidup jeung bapa. Hidup geus jadi manusia anu dewasa bagus. Ayeuna hidup dijajab deui ku bapa, diais deui ku mama. Bro, anaknya sejak lekahkeun sampean bapa Pak niatan bismillahirrahmanirrahim digaleung Allahu Akbar ku bapa dinaditan enjing baris di Srena ke Ayogi. Bapak ikhlas, bapak ridho Pak. Ikhlas ridho. Alhamdulillah mama ikhlas Pak. Ayeuna ieu lilina ditiup ku mamah sareng ku apa? Hiji, dua, tilu. Alhamdulillahirabbil alamin. Geura ecangkeun Pak aisanana ku bapa. Sakola kabar Bapak Ling, teteh cari dia. Alhamdulillah guys, hidup parantos kalaksanakeun prosesi anu kahiji. Ngecangkeun Aisyah, bukti bagja mama bapak hidup kagungan murang kali anu sakieu geulisna, anu insyaallah sakieu soleha. Ayeuna hidup sejak melaksanakan prosesi anu kadua ngawasuh dapal sampean mama jeung apa kedah ridho kedah ikhlas niatan dina mana sejak ngabersihkeun hate goreng hidup kanu janten sepuh hidup mangga geulis. Jangma kaluhurkeun dampal sampeanana niatan bager istighfar taros kana diri hidup naknya hidup geus bisa ngabagjakeun anu jadi hidup jeung apa naknya hidup geus bisa ulang tarima ka anjeunna salila ieu nak leres hidup teu pernah ngarahkeun hate anu jadi indung teu pernah nyetak anu jadi indung rarasakeun dina diri hidup bager. Diwasuh bager cekal ayeuna teteh mundur. Dek, ngajan tos ditangtoskeun dina agama urang, yaitu agama Islam.
Sujud teka Gusti nu Maha Agung kersana Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah wangga hampura ka eta anak namun tidak hampura ku induk jeung bapakna. Benteng aya kesempatan pikeun hidup nyiu sampean kau jadi mama hidup. Gerak niatan kau hidup. Sanes saja ngaduakeun Gusti nu Maha Suci kersana Allah Subhanahu wa taala. Mung ieu mah tandaning hidup di kahormat karjanten mama hidup. Gracio eta sampean mama hidup. Hapunten abdi perang anak di Jepang pandangan mama majeng kapayun mama langkung ti payun abdi sejak ngahaturkeun mangrebu-rebu nuhun ka mama mama anu takto sakitu susah payahna ngabdi ngajari nyakolakeun abdi ngadidik abdi ti kawit abdi alit dugi ka ayeuna mama milampah sadaya kabutuhan anu jadi anak dumasar kana kaikhlasan jeung kanyaah mama anu taya wates wangan mama ayeuna teteh linggih calit di handap payunan mama ieu tanda bakti teteh kanu janten mama sepuhna abdi kanggo sadaya pengorbanan mama anu tangtus teu bisa kabeuli ku materi teu bisa kabeuli ku carita hatur nuhun mama hatur nuhun saling bager ka mama alhamdulillah ayeuna diseungitan dapal sampean mamahna ieu minyak seungit simbol siloka bagai hidup kedah tiasa nyengitan ngaran indung hidup ngaran keluarga mama ku hidup kedah dijagi kedah diseungitan salilana alhamdulillah masya Allah cekap teh ayeuna linggih kanu janten apa mangga teh linggih kanu janten apa hidup kedah ikhlas diwasu dampal sampean bapak usai bapak hidup dampal sampean bapak hidup ieu nu dihandap anu jadi saksi susahna payahna kacapena bapak hidup anjeunna nu gelebat nyawa idit isuk balik tengah peuting teu apal panas teu apal hujan nu penting mah anjeunna milarian nafkah kanggo nyumponan segala rupa kahoyong hidup kanggo nyumponan keluarga alina bageuna sok mata pantes upami Allah bakal ngalaknat barangkali anu awon karo janten ibu Rama mangga teh istighfar. Ayeuna hidup mundur sedek nah sejak siur dapat sampai apana duh anaki jima
awan bergeraknya bergerak abdi nyungkeun dihapunten ka Bapak rumaos Pak kalepatan abdi dosa abdi ka Bapak teu kaen seueurna Pak bahwa abdi sok wantu nyentak kanu jadi kolot suntun nyare kolot sok wantu ngaheureuyan sok sering ngarahekeun hate Bapak jeung Mama dina poe ayeuna abdi sejayungkeun dihapunten ka Bapak salaku sepuh abdi waktu abdi Pak mugia abdi dina waktu istrena tiasa digampilkeun dilancarkeun tina sagala rupina sing teu nemujud kabagjaan dunia roh akhirat Allah Subhanahu wa taala ya rabbal alamin cekap bagus anu saya mangga gerak disenikan dapal sampean apa alhamdulillah rabbil alamin cekap anu salajengna teh linggi di paling tengah di paling sama di Jepang pandangan mamahna hiji di Jepang pandangan apa nah hiji ditetep banget ditetep prakai sepuh hidup mamah jeung bapak hidup tos sepuh ayeuna mah geuning banget sok ku hidup gerak kendalisankeun dugikeun anu kahiji hidup nyungkeun dihapunten ka aranjeunna anu kadua ngahaturkeun nuhun anu katiluna sungkeun doana bina dinten ieu teteh nyungkeun dihapunten pamaisa ka Bapak sok sadina dede sok saya bicara masih ini itu sekali takut lagi Bapak bisa bagus kesayaan Bapak serang bisa masih sehat atas sepanjang usia Allah subhanahu wa ta'ala berfirman wali kabar apa yang disuruh mangga sejadi tangkep Ibu Ramana harewaskeun Pak harewaskeun ku mamah dina cepil murang kalih mama harewaskeun kedalisankeun doa nu pangsaena kanggo murang kalih mama dudu anak hidup nu geulis anu dipikayah ku mamah jeung ku bapa salilain Brazila Mia hidup geura beber layar tarik jangka insyaallah mamah ridho Bapak ikhlas ngalepaskeun hidup sing bagja junjunan Bapak mah jeung mama geus ngahampura sagalin paripola hidup anu matang ngaraheunkeun hate mamah jeung Bapak hidup cing soleh bagus cing soleha cing gede milih cing panjang umur bari Bapak jeung mamah detik tong ninggalkeun salat anu 5 waktu bagus Mama jeung Bapak oge nyukeun dihapunten ka hidup hampura
ngapura mama. Mamah jeung bapangan ukur bisa sakieu ngatik gadidik hideung. Mamah jeung bapangan ukur bisa sakieu meka deudeuh jeung meka nyangka hideung. Tapi kanyana bapa jeung mama salila sapanjang jalan taya kendatna baru. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.